panitia. Oke, sebelum bed. Tak eta. Apa besan bapak besan so. Nang orang sasarengan. Aduh, yo. Aduh, ring bingang pakaulan. Anya. Ih. Ka para panitia anu di pararayeun. Ka uwa-uwa. Ka amang-amang sadaya. Pak Anten joget aja, Pak Anten. Joget. Ayo tua. Men. Mangga Pak Haji. Sewa. Pak Anten anyar. Tiup narende. Menang dangdang. Direnceng-renceng. Ayo. Bukes biasa. Tak hilang arah. Pada ngagonjak. Ku salah rela, kina petik ayana, Pak Anten keur bahagia, tepak teuing gegetisan, asa dunya nu duaan, kina poe ayana, Pak Anten keur bahagia, tepak teuing gegetisan, asa dunya nu duaan. Ngajengakin di keluarga besar Jalan Pamaget di Pasir Jambu di antos lungsur pinggang napa kaulan kamu kedua panganten soka kapara rayun kapara rayun yo iyo di antos yang antai ha panganten anyar tiup narende mendang dan direnceng renceng tugas biasa agonjak kusarea dina peting ayena panganten keur bahagia tepatoe deukeut pisan asa dunya nu duaan dina poe ayena panganten keur bahagia tepatoe deukeut pisan asa dunya nu duaan sakali deui. Teteh, dekau joget. Amang, hei, tengalamun. Mang, apa keresan? Bapak hajat, aduh. Ibu hajat. Asal panganenan dei. Di atas oke keluarga besar di Cimiteina. Aduh, bari ngering bingah pakaula. Angin laut di Tanjung Baru. Bawah obat. Gantorkan kudah kasusi tempat nak para wisata juga para remaja di pasisir para kota Karawang tempat ini baringa pemandangan lu daratan bari marawang impian papasangan jeung sidik cepeng pangan so di Tanjung Baru ngahideukeun rasa kadeukeu di Tanjung Baru ngampokeun rasa kasono di Tanjung Baru nyipaikeun rasa kanyang di Tanjung Baru ngahideukeun rasa kadeukeu. Kurang lagi, baru menuju tuang leher, menuju tuang leher lain. Di pasisir kalir kota Karawang. Marawati tiang papasan jeung sini sepempanangan di Tanjung Baru nyumpaikeun rasa kadeuk mangga mangga jangan ke Tanjung Baru ngamprokeun rasa kasono di Tanjung Baru nyatakeun rasa katresna di Tanjung Baru
ngampokin rambut.